Amin.
Ya
Bismillahirrahmanirrahim. Masih penjelasan kategori sikap nu termasuk perbuatan syirik. Masih kena terlibat musyrik. Di antaranya selain yang sudah dijelaskan adalah riya, perbuatan riya. Riya itu non fa'lul amal wa tarkul amal li ajlinas atanapi li ghairillah. Berbuat sesuatu atau meninggalkan sesuatu karena di luar Allah, karena manusia, ya, itu riya. Ada motivasi selain mardotilah, itu riya. Itu bisa dibuka surah 18 ayat 110. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Kul innama ana basarum mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Pamangkana yarju liqa rabbi fal yahmal amalan shaliha wa la yusri bi rabbihi. Kul, ucapkan oleh Muhammad, ana basarum mislukum, aku itu adalah seperti kalian. Yuha ilaya, hanya perbedaannya kami itu diberi wahyu. Innama ilahukum ilahu wahid, sesungguhnya Tuhan kalian semua adalah Tuhan yang satu. Pamangkana yarju liqa rabbi, barang siapa yang mengharapkan ketemu dengan Tuhannya, falyakmal amalan sholihan, maka harus melaksanakan amal sholih. Wala yusyrik bi ibadati rabbihi ahada, dan tidak boleh menyekutukan bi ibadati rabbihi, dengan menyembah terhadap Rabb, terhadap Tuhan, dengan sesuatu. Tidak boleh. Jadi intinya tidak boleh ada motivasi selain daripada ridho Allah. Ketika ada motivasi di luar Allah berarti riya. Mengharapkan dipuji orang, ya. Mengharapkan harta, mengharapkan wibawa, dan mengharapkan di luar Allah. Itu adalah riya. Hadisnya ini perlu ditulis. Hadis Abi Sa'id. Ala ukhbirukum bima huwa ahabbu alaikum. Abi Sa'id. Ala ukhbirukum
bima huwa akhafu alaikum. Bima huwa akhafu alaikum. Akhwafu. Akhwafu. Indi minal masihi dajjal. Kenapa tidak ukhbirukum, aku akan memberi kabar bagi kalian, bima huwa akhafu alaikum, pada sesuatu perkara yang kami lebih takut kepada kalian, inda masihid dajjal, ketika datang masihid dajjal. Qalu, berkata para sahabat, menjawab para sahabat, bala ya Rasulullah, betul ya Rasulullah, apa yang akan diberitakan. Qala, menjawab Rasul, asyirkul khafi, yaitu syirkul khafi, musyrik yang samar. Mana musyrik yang samar itu? Yaqumu rajul, seorang laki-laki melakukan sholat, fayusholi, tuluy dia melakukan sholat, payujayinu, maka menghiasi sholat tahu terhadap sholatnya, lima yaro minadi rojul, terhadap sesuatu yang dilihat oleh seseorang. Sholatna hayang kapuji kujelema gitu, tae sirkul kopi, sirik yang samar. Melaksanakan amal apa saja, ketika ada motivasi manusia itu sirkul khafi. Tuh, ya. Hayang kapake, entau, capek, kapake ku jelema. Mending kapake ku Allah, weh. Komo yang tak pakai kumito lama. Capek.
jeung capek, sayang kapake ku jelema. Leung jelema teh lamun make dinanteuna panipu sorangan. Panas buahin di gawe, takkan bakal gitu. Itu tandanya sirkul asbor ada di dalam hati. Kalau ikhlas, lillah, semata-mata, ah, rek dipuji, rek itu lempeng, eh, tidak ada beban. Ya. Jadi, capek kalau kita punya motivasi di luar mardoti. Karena itu termasuk syirik pun. Amal kita masih terlibat syirik. Yang selanjutnya termasuk syirik juga iradatul insan ya'maluhu dunya. Ketika manusia punya kehendak mensukseskan dunia, ternyata sukses. Dan itu diyakinkan hasil manusia, hasil dirinya sendiri, bukan pertolongan dan ketentuan dari Allah. Itu termasuk syirik. Kurang ya, kita punya keinginan dan keinginan tersebut ternyata sukses. Awas, awas, di dalam hati tetap itu adalah karunia Allah, bukan semata-mata karena kesuksesan kita. Gitu nya. Nade. Wah, nya eta mah hebat geus atuh saheula ka eta nu ngabatalkeun kana amal teh. Lamun lisan hungkul mah teu naon. Ketika hati sama dengan ucapan, itu yang berbahaya. Itu masih termasuk syirik. Ya. Kita bisa lihat Quran surah 11 ayat 15. Bisa dilihat surah 11 ayat 15. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Mangkana yuridul hayatan dunya wazinatuha wazinatuha nuwafa ilaihim a'malahum fiha wahum fiha layub rasulun. Ayat 16 nya ulaikal ladina laisa lahum fil akhirah illan nar wa habita ma sanahu fiha wa batilu ma kanu ya'malun. Mangkana yuridul hayata dunya, barang siapa yang menghendaki kehidupan dunia, wa zinataha dan perhiasannya, luwafa ilaihim, sukses dengan dunia itu, amalahum dengan perbuatan, dengan perbuatannya, la yukhasun, la yukhasun, rugi, tidak akan dirugi. Mereka berbuat amal dengan tujuan kehidupan dunia dan perhiasannya ternyata sukses. Karena amalnya, bukan karena pertolongan Allahnya, karena amalnya. Ulaikal ladina laisa lahum fil akhirah. Mereka itu tidak akan mendapatkan pahala untuk akhiratnya illan nar, terkecuali hanya api neraka. Karena mempunyai iktikad kesuksesannya itu daripada perbuatannya, bukan karena semata-mata pertolongan dari Allah. Wahabitul masonamu piha, maka secara otomatis amal yang mereka perbuat itu hancur dengan sendirinya. Wabatilun dan batal, maka nu yakmalun, apa yang diperbuat oleh mereka. Gak boleh. Tetap kita kembali harus bertauhid, kita harus bermuahid. Hanya pertolongan Allah. Oh.
ponok, yang anu ponok. Paranya enggak di sini. Tubal Abdin. Lajang masih termasuk perbuatan syirik man atau al ulama wal umaro bi tahrimi ma ahalallah wa tahlilu ma haramallah. Masih perbuatan syirik ketika kita mentaati ulama jeung umaro, mentaati ulama dan umaro, apa yang diharamkan yang Allah nyatakan halal. Allah menyatakan halal, ulama dan umaro berkata haram. Atau sebaliknya, Allah berkata haram, ulama berkata halal. Lalu kita taat berdasarkan perintah ulama dan umaro. Padahal Allah membolehkannya. Artinya kontradisi. Ketika perintah ulama dan umaro, ketika kontradisi dengan perintah Allah, lalu kita taat, itu kita berarti masih syirik. Masih musyrik urang teh. Ah bukan nama urang mah kumaha Allah we jeung rasulna. Cek Allah haram, haram. Cek Allah halal, halal. Moal mah nungguan ka ulama. Antep we. Urang wajib taat ka ulama jeung umaro teh ketika ulama jeung umaro teu kontradisi jeung keputusan Gusti Allah. Ketika kita taat ka ulama atau ka umaro ternyata kontradisi dengan ketentuan Allah, berarti kita sudah terlibat syirik. Contoh, contoh kan? Contoh. Contoh. Ceuk Allah teu meunang ngabunuh budak karena sieun fakir. Cek Allah teh temenan. Wala taqtulu auladakum min imlakin. Leuy aya program pemerintah kudu ngabunuh budak karena dahareun moal mah mahi. Ditaati ku urang teh, ka urang teh berarti geus terlibat sih syirik. Dua contohnya. Itu bisa dilihat di dalam Quran. Quran surah. Quran surah, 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 surah. Quran surah 24 ayat 63. Quran surah 24 ayat 63. Thank you.
Fal yahdharil ladina yukhalifuna an amrihi ay antusibahum fitnah aw yusibahum adabun. Amin. Fal yahdhar maka kudu sieun alladina terhadap orang-orang yukhalifuna yang menyalahi itu orang-orang an amrihi dari perintah Allah antusibahum kepada yang terjadi kepada mereka fitnatun fitnah hari itu digugu sieun fitnah hari digugu kontradisi jeung aturan Allah ada sieun fitnah digugu we parenta salianti parenta atanapi ayusi bahu adabun alim sieun terjadi siksa anu menjerikku ma fitnah al fitnah asyirkun fitnah di sini adalah musyrik. Kumaha wae carana aya wae cara di dunya bisa diteangkeun kene mah cara atawa tulis deui suratna surah 9 ayat 31 yang sudah dijelaskan memperkuat ke situ ya. Surah 9 Taubah ayat 31. Terus masih perbuatan syirik alladzina yaj'umuna annahum amanu orang-orang yang mempunyai prasangka bahwa dirinya itu beriman kepada Allah padahal tidak beriman termasuk kafir. Yang bagaimana? Kita kaji surah 4 ayat 60. Buka. Buka yang bawa Quran. Tulis dulu kena buku, terus Quran buka. Quran surah 4 Al-Maidah ayat 60. Anissa. Anissa. Empat itu Anissa. Ah, mana masuk perbedaan sebanyak. Haruhan. Lain kata raja Indonesia, lain mah ngaji terus. Alam taro ilal ladina yaj'umuna annahum amanu bima unzila ilaika wa ma unzila min qabli yuriduna ayyata kamu ilal tagus wa qad umiru ayyak furubi wa yuridu sayatanu alam taro, kenapa kamu tidak melihat? Kenapa kamu tidak melihat? Alladzina yaz'umuna annahum amanu terhadap orang-orang yang mempunyai prasangka bahwa orang tersebut amanu bima unzila ilaika. Mereka beriman terhadap Al-Qur'an. Wa ma unzila min qabli beriman terhadap kitab Injil, Zabur, Taurat dan yang lainnya. Sementara yuriduna ayyata kamu ilat tagus. Mereka
mempunyai keinginan ketika berhukum terhadap Tuhan. Ari ngimankeun kana Quran, ari dihukuman hayang hukum Tuhan. Sementara qad umiru ayat qurubihi, Allah telah memerintahkan Tuhan itu harus ditolak. Harus kubur kita terhadap bentuk Tuhan. Wa yuridu syaitan, ternyata setan menghendaki ayyudillahum dolalan ba'ida, supaya manusia tersebut tersesat dengan tersesat yang paling jauh. Nah, ada di si urang. Urang ngimankeun kana Quran, ari hayang dihukuman lain ku Quran. Hayang dihukuman ku luar Quran. Hukum Tuhan itu hukum di luar Quran. Hukum Tuhan teh. Itu statusnya orang masih syirik. Kenapa? Dia meyakinkan terhadap Al-Qur'an, dia percaya terhadap kitab Taurat, Zabur dan Injil, tetapi dia berhukum bukan dengan Al-Qur'an dan kitab yang lain. Itu masih terlibat syirik, terlibat kufur. Kalau terlibat kufur ya terlibat syirik. Nah, itu bilang min. Jadi wayahna we urang mah harus sadar. Ketika kita sadar, kita kita siap diberi hukuman dengan hukuman Al-Qur'an dan As-Sunnah. Tidak mau dihukumi dengan hukum di luar Qur'an dan Sunnah. Tidak boleh. Karena kita sudah meyakinkan. Terkecuali kita tidak percaya, sudah kafir dari awal. Kalau sudah kafir dari awal, tidak usah disebut kufur karena dia sudah kafir. Tidak usah disebut syirik karena dia sudah tidak percaya. Disebut syirik itu karena dia itu percaya terhadap Al-Qur'an, tetapi ketika berhukum bukan memakai Al-Qur'an, tapi memakai di luar Al-Qur'an, itu sudah terlibat syirik. Tidak boleh ya. Tidak boleh kita terlibat orang munafik, tidak boleh. Quran-Qurannya tulis saja ini. Quran surah, masih surah 4, surah ayat 61-nya. Ayat 61-nya. Tambah lagi dengan Quran surah 2 ayat 11. Quran surah 2 ayat 11. Tambah lagi Quran surah 7 ayat 56. Tambah lagi, diperkuat lagi Quran surah 5 ayat 50. Ya, itu lebih tegas. Lebih tegas di dalam Quran surah 5, yaitu surah Al-Ma'idah ayat 50. Apa hukmal jahiliyati yafkun? Itu dipertanyakan oleh Allah. Apakah kamu masih mencari hukum jahiliyah? Apakah yang mencari itu hukum jahiliyah? Wa man ahsanu minallahi hukman? Dan tidak ada lagi hukum yang paling baik daripada hukum Allah. Di kaum yakinun, bagi orang-orang yang meyakinkan. Itu lebih pedas itu ya, dipertanyakan. Nah, teu puas ku hukum Allah, nyarian deui hukum. Nah, aya hukum anu leuwih hebat tinimbang hukum Allah. Maka dinyarian deui aturan.
hadisna nek ini ya. Hadisna hadis Abdullah bin Umar la yu'minu ahadukum non eh sih sukan salah tuh eh sukan salah benar hatta yakuna hawahu tahan lima jitu pinter kan. Alhamdulillah. Layu minu ahadukum tidak sempurna. Salah seorang dari kalian kata yang kuna sehingga terjadi hawahu hawa nafsunya tab'an diikuti lima jitu bih. Tidak sempurna seseorang ketika hidupnya mengikuti hawa nafsu, tidak mengikuti wahyu. Tidak sempurna, apalagi kalau laknya lak nafi, tidak beriman. Orang yang mengikuti hawa nafsunya, tidak mengikuti wahyunya. Aku maka hayang leh yang dak dia mau yang uya tu masalah yang balik ke kemadinya hari tu. Hari tu, yang balik. Baik. Ya, saya tete tengah hati. Hari disebut gente iman mana? Kengan bukti nama cek ilmu mah gitu tete. Layuk minum ahadukum. Kita rekruturkan kayang, rekruturkan ilmu. Kira aku terus apa mak kena ilmu nak? Malang orwae nafsu teh. Lamun ditelusuri kurang secara umum atawa secara khusus mengaku mukmin jigana loba anu kakaranya ka iman ya padahal cenah lo lain itu kan aduh nang dibilang loba lajeng masih termasuk perbuatan syirik. Man jahada syai'an minal asma'i wasifat. Orang yang menolak, mengingkari sesuatu daripada asma Allah dan sifatullah. Tidak mengakui salah satu asma dan sifatullah. Menolak itu masih syirik, masih kufur, masih syirik dan masih kufur. Asmaullah ayat sabaraha? Ayat salah 100 anu didohirkeun 80 anu dirahasiakeun sifat ayat sabariji 20 ayat 20 inkar we salah satuna itu sudah terlibat syirik dan kufur. Matak supaya itu terlibat syirik dan kufur kudu katalan.
jenengan Allah nu 88 kema diauratkeun eta kudu diauratkeun asmaul husna kudu diauratkeun terus sifat 20 auratkeun supaya orang tidak terlibat. Kita lihat Quran surah 13 ayat 30. Quran surah 13 ayat 30 yaitu Ar-Rabbu. Ar-Rabbu. Surat gelap. Surat kilat. Wahum yakfuruna birrahman kul huwa rabbi la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa ilaihi matab. Wahum dan mereka itu yakfuruna menolak birrahmani terhadap Allah yang mempunyai sifat rahman. Huwa kul ucapkan oleh Muhammad huwa Allah itu atau Rahman itu Rabbi adalah Tuhanku la ilaha illa huwa tidak ada Tuhan kecuali Dia alai tawakkaltu kita berserah terhadap Allah wa ilaihi matab dan kita kepada Allah untuk bertaubat atau tempat tobat hanya kepada Allah. Atau Quran surah 2 Quran surah 2 ayat 85 kenapa kamu mengimankan sebagian kitab dan menolak sebagian kitab? Itu masih termasuk syirik atau kufur. Lalu masih terlibat kufur dan syirik. Ya'rifuna ni'matallah summa yunkirun. Mereka mengetahui bahwa itu nikmat Allah tetapi mereka sendiri menolak. Nah, menolak terhadap nikmat Allah. Kita bisa buka Quran surah 16 ayat 83. Quran surah 16 surah ayat 83
ya'rifuna nikmatallah summa yunkirunaha wa aktsaruhum. Mereka mengetahui bahwa itu nikmat Allah, tetapi mereka ingkar terhadap nikmat Allah tersebut. Maka status mereka itu adalah kafir. Kalau kafir itu adalah syirik. Terus Anda sudah ya? Andat dulu udah ya, andat masuk sini. Terus yahlifuna bi ghairillah, bersumpah bukan atas nama Allah. Bersumpah bukan atas nama Allah. Jadi maksudnya begini, kalau kita dipaksa untuk bersumpah, silahkan boleh kita bersumpah, tapi harus atas nama Allah, sumpahnya. Tidak boleh atas nama yang lain. Demi Bapa, demi matahari, demi Allah, demi bumi, itu tidak boleh. Demi dewa. Lamun cek orang Sunda mah sok aing mah sumpah. Cuan beung han. Temenan, lamun rek sumpah karena terpaksa itu pun kita harus bersumpah atas nama Allah. Membuktikan bahwa sumpah kita itu adalah benar. Tidak boleh sumpah di luar Allah. Sumpah dengan atas nama Bapa, ya tidak boleh. Itu Qurannya. Quran surah 9 ayat 119. 9. Quran surah 9 At-Taubah ayat 119. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as shadiqin. Wahai orang yang beriman, harus bertakwa kalian kepada Allah dan kalian harus beserta orang-orang yang benar. Ya, tidak boleh kita berada dengan orang-orang yang tidak benar. Orang yang tidak benar itu bersumpah atas nama di luar Allah. Wallahi, wabillahi, watallahi, itu boleh. Kalau untuk Allah bebas, kalau untuk Allah mah. Allah bersumpah dengan langit, Allah bersumpah dengan bumi, Allah bersumpah dengan matahari, Allah bersumpah dengan bulan. Boleh kalau untuk Allah. Allah bersumpah dengan waktu. Wal asri. Itu sumpah Allah. Demi waktu asar. Wal qamar. Demi bulan. Was samsi. Demi matahari. Itu sumpah Allah. Kalau untuk makhluknya tidak boleh. Terkecuali yang dibolehkan itu harus atas nama Allah saja. Tidak boleh. Hadisnya dari Ibnu Umar, la tahlifu bi abaikum. La tahlifu bi
bi aba itu. Tidak boleh sumpah kalian bi aba itu dengan atas nama bapak-bapak kalian. Karuhun-karuhun kalian. Demi eyangku, tidak boleh. Komo demi yayang. Terus kukur yang tadi lemah. Kemana? Yang selanjutnya qauluhu masa qaulun masyaallah wasita. Kita tidak boleh berbicara masyaallah, terserah Allah lah kumaha-kumaha oke, tidak boleh. Ya. Kumaha Allah we urang. Teu meunang. Kumaha urang di dunya mah geus digawe kakara. Tawakal ka Allah. Tuh, rencana naon geus kumaha Allah. Awas itu perkataan syirik. Ngagawekeun ka Allah. Nyawa Allah geus nyeun aturan. Nyawa Allah geus nyeun petunjuk. Lain kumaha Allah, kumaha maneh? Maneh hayang salamet, hayang cilaka. Ku Allah dituduhkeun kitu. Teu meunang. Rencana naon geus kumaha Allah. Atawa masih tak kumaha anjeun we temen tapi masih tuh kumaha kuring we temen kudu kumaha ilmu we urang kumaha petunjuk Allah we itu ulah kumaha kuring. Terus Qur'ana ya. Qur'ana surah 76 ayat 29. Quran surah 76 surah naon? Al-Insan. Ayat 29. Inna hadhihi tadhkira faman syaa'a ittakhadha ila rabbihi sabila. Ayat 30 na wa ma tasyauna illa ayyasha Allah inna Allah. Sanyana ieu Al-Qur'an antara pi agama tadhkiratun eta peringatan pamangsaa barang siapa yang mengendaki ittakhadha menjadikan ila rabbi kepada Tuhannya sabilan terhadap sebuah perjalanan. Jadi ulah kumaha Allah, kumaha petunjuk Allah rek lempang teh. Wa ma tasauna dan tidaklah berkehendak kalian illa ayyasha Allah terkecuali apa yang dikehendaki Allah. Innallaha kana liman hakim. Jadi awas ngobrol sing apik kadek.
kumaha dikersakeunana we. Allah ngersakeunana sapertos kumaha insyaallah disikapi. Ulah sombong, kumaha alok we ulah. Kumaha urang geula nuturkeun kana petunjuk kakara tawakal ka Gusti Allah. Terakhir man sabadahro, man sabadahro jelema anu nyarekan kana taun dahro teh taun dahro teh waktunya pakon hadalloh sawajeng nyarekan ka Allah. Menang Quran surah 45 ayat 24. Surah 45 ayat 24. Al-Jasiyah. Wa qalu ma hi illa hayatun dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa dahr wa ma lahum bidzalika min ilmin in hum illa yatunun. Wa qalu jeung ngararomong jelema-jelema mahia mahia, apakah ini illa hayatuna kecuali kehidupan kita semua di dunia. Wanamutu wanahya, kami semua mati dan kami semua hidup. Wa mayuhlikuna, dan tidak ada yang menghancurkan terhadap kami illa dahar, terkecuali waktu atau tahun. Wa malahum, dan tidaklah bagi mereka bidalika dengan ucapan seperti itu min ilmin, dari keilmuan, dari pengetahuan. Illahum inhum illa yadun, tidaklah mereka terkecuali mereka berbuat sangka saja. Kita tidak boleh kehancuran dunia ini karena waktu nawe geus lila. Kunaon si eta mah geus kolot we, tidak boleh. Lamun kitu atuh budak haram maot. Si eta mah pantas we geus kolot, tidak boleh. Mati itu adalah ketentuan Allah. Hidup mati, kehancuran, kesuksesan itu adalah ketentuan daripada Allah Subhanahu Wataala. Tidak boleh. Atu sama bil qadi al qudrat wa nahwuhu. Salah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allif hadzal kitab rahimahullahu ta'ala ta'lam nabi minan nasr wa ta'lamu wa fahmi wa hibbu wa amalu sayyidina lahul fatihah. Paslon ari eta hiji pasal qala Allah taala parantos sauran Gusti Allah taala wa ma khalaqtu tepati-pati ngadamel kaula al jinna kadin lutuk kadulu panon
wal insak jeung jelema nu kadeuleuh ku panon illa liyabudun terkecuali supaya ibadah ibadah kabeh ka Allah bertauhid maksudna yabudun dia. Wa qala ta'ala sareng ngadawuh Gusti Allah Ta'ala ya ibadi he hambaku he hamba kaula alladzina amanu tegesna jalma-jalma anu ariman anna ardi sanyana ari bumi kaula eta wasiatun lega bumi kaula teh fa iya ya maka ka kami ka kaula pakudun kudu ibadah para jeung kabeh fa'alaika maka wajib ayuhal mu'min hei jalman iman wapakoka ngakuran kaanjen wapako ngakuran kaanjen salamusya Allah bitaprik kalawan meyakin li ibadah tiropika pikir ibadah kapangeran anjen yak tau pegat naon mah perkara yak tau pegat itu mah anha tina eta ibadah minan minal kawatiin dina pirang-pirang anu megatkeun wasoropama jeung molahkeun perkara nusoripu anu molahkeun itu perkara anha tina ibadah minasawarib tina pirang-pirang pamolahan wal mawani jeung pirang-pirang menyegah waklam jeung kanyaokeun ku anjeun anal ibadah tasanyana hari ibadah latasihu eta teu saitu ibadah bidunil ilmi kalawan teu make ilmu wal ilmu jeung ari ilmu wal ibadah jeung ibadah yan pa'ani eta manfaat duanana illa ma'al ikhlas terkecuali bareng jeung ikhlas ibadah make ilmu tuluy ikhlas sanajan ibadah make ilmu tapi lamun teu ikhlas teu manfaat ku sabab kitu pahalaika maka wajib ka anjeun naon bi itu ikhlas fa innahu karna sanyana ikhlas eta al-qutbu al-qutbu jangan qutbu qutbu hei qutbu jangan qutbu qutbu jangan qutbu qotoba naon qutbu Kotbok
Al-Qotbu, Al-Qotbu eta pusat. Alladzi anu alaihi eta tetep kana qotbu, kana ikhlas. Al-Midaru ari tempat berjalan. Wal aslu jeung pokok. Alladzi anu alaihi eta tetep kana aslu. Al-Mu'awwalu ari tempat naon euy? Awwala ku ain. Awwala. Ari tempat bersandar, tempat nyarane. Gua ari itu mu'awwal kama sapertos perkara kola anu sasauran sahabul Qasim. Bapana Qasim. Al-Qusyairi rahimahullah. Amin. Al-ikhlas wari ikhlas eta ifrodul haq. Mencil kebenaran itu hati minat taat. Bil qasdi kalawan la maksud. Wa huwa ari ikhlas eta antaksida kana yen ngamaksud anjeun ditaati ka ku sabab taat anjeun at-taqarrubu ilallah pendekatan ka Gusti Allah. Duna sayin lain karena hiji perkara akhrodu sejen man tegasna jalma tasnau anu migawe itu man dimakhlukin karena makhluk. Au iktasaba atawa kasab si iman Muhammadatan karena Muhammad indanas mungguh manusia. Au mahabatan atanapi karena cinta madaha mahabata madhin karena cinta dipuji minal khalqi ti makhluk. Au maknan atanapi karena hiji makna minal ma'ani tina pirang-pirang makna siwa taqarrub salian di pendekatan ilallahi ka Gusti Allah. Qala sasauran Abul Qasim wa yasihu jeung sa naon ayu qala kana yen nyarita al ikhlasu ari ikhlas eta tasfiyatul fi'li pembersihan pagawean ngabersihkeun pagawean anmulahidotil kholki tina tempat bagian makhluk intaha paragat kawat wahwa ritu ikhlas alpaswu eta pamisah pi hadal babi dina iye babi dina iye babi. Paslon ariya piji pasal wa iya ka jeung wajib ka anjeun ngajaga waria kana ria. Painnahu karna sanyana ria nu dieu dijelaskeun dina bor. Yubitu eta ngahancurkeun al amala kana amal. Wayubtilu jeung ngabatalkeun asawaba kana ganjaran. Wayujibu jeung ngawajibkeun itu dia al-makta kana naon makta makta jangan makta makta maktan kana naon makta kana dipikang ewa
wal ikoba jeung kana disiksa. Wa qad sama jeung nyata nyebut sah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asyirkal asgor kana musyrik leutik. Jadi riya teh termasuk musyrik leutik. Leutik oge da musyrik tuh. Anger we. Naraka. Jadi riya teh termasuk musyrik asgor. Wa fil hadis sareng eta tetep dina hadis sahih anu sahih anhu ti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Awalu kolkoloh ari mimiti ngadamel Gusti Allah. Tusoli ari mimiti ngadamel Allah. Tusoli nyamungkeun atawa bersolawat teh tusoli tadi bener tusoli nyamungkeun Allah bihim kaitu makhluk anaro kana neraka. Salah satun eta yatilu. Rojulun kaiji ijilalaki koro'an umansa si rojul al-Qur'ana kana Qur'an. Liukola supaya dicaritakeun anahu eta si rojul teh kori'un ahli kori. Hade maca Quran karena boga tujuan hayang disebutkeun ahli qori. Eta teh sirkul asbur. Musyrik leutik gambanan. Ah karena Allah we. Warajulun jeung kadua hiji lalaki istasyhada anu bersahadat atawa nyaksian si rojul wama jeung perkara qailun anu ngucap wama jeung teu qailun anu ngucap si rojul wama qatilun jeung teu ngabunuh si rojul illa liqala kecuali supaya dicaritakeun anausanya na si rojul jariyun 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 pemberani wanian rajeun daek ngabunuh supaya disebutkeun pemberani. Cek hakim teh geuda eueuh deui euy anu pangwani-wanina ente tua aya nu kisos tuh kisos ente eueuh da tu pangwanina sayang tah eta hayang disebut pemberani lain karena Allah sirkul asgor deui wae. Warajulun jeung katiluna hiji lalaki lahu eta terhadap karajul malun ari boga harta payusodiku maka nyodakokeun si rajul kana minutina eta harta liukola supaya disebut anau si rajul juadun pangbageuranana jelema. Rajeun getol sodako hayang disebut jelema pangbageuranana. Eta teh sirkul aswar. Al hadisa nguluykeun maneh kana hadis. Mun hafal. Mutasiron barina anu ngaringkes di maknahu kana maknana hadis. Waria jeung ari riya eta ibaratun hiji ibarat
antolabil millati tina nyuprih agama indanas numutkeun jelema bi amalin kalawan hiji pagawean ya taqarrubu anu taqarrub bi mislihi kalawan pantarna eta amal ilallah ka Gusti Allah kasolati seperti salat nyapan salatna mah ibadah ka Allah ngan dina hate hayang kapake kumitoha eta riya bener salatna mah salat ngan dina hate bereteg asukan we disebut panggetolna tak gitu wasiam jeung puasa bener puasa nama kalong ngan dina hate aya ka manusa pain ahsanta maka lamun alus anjeun min nafsika tina diri anjeun tina hate anjeun biria kalawan ria pala tatlubanna maka ulah neangan nyaan anjeun al-ikhlas kana kabersihan minhu ti Gusti Allah bitarkil amal kusabab ninggalkeun amal ah kuring mah kusabab mung sok sieun ria maning teu salat tah ulah kitu mah kade adi aja we tingkatkeun keun we poe ieu mah hayang kapujikeun jelema sugan isuk mah roba ah naon ya kepuji ku jelema maning ikhlas karena Allah gitu ulah kalah eureun sabab teu bisa wae ikhlas ah maning eureun we ulah kitu patakunu maka bukti anjeun kodaar doita nyata mikarido anjeun asetona kasetan bal balita alaika wajib ka anjeun antan duro kana yen persiapan anjeun pakulu amalin mangka haris tiap amal la tastati eta teu mampu anjeun antak malahu kana yen beramal anjeun kana eta amal illa haisu yaro kecuali sakira-kira ningali ka anjeun saha annasu manusa kal haji seperti ibadah haji ta eta mah kudu katempo ku jelema ulah susulumputan rek haji mah wal jihad berjuang kudu katempo ku jelema lain-lain berarti teu ikhlas lain sama kudu katempo wa talabul ilmi jeung nyupri ilmu wa salatil berjamaah jeung salat berjamaah wa majaro jeung teu berjalan majaro dalik kana perjalanan disebut fa alaika maka berjalan maka wajib anjeun antap alahu kana yen migawe anjeun bu kana eta amal dohiron dina dohirna kusabab eta mah amal dohir kudu didohirkeun seperti nikah pannya ibadah dohir wayahna kudu arapa jelema teh salat kudu apa katempo salatna bisi aya sangka goreng panti batu siapa mah euy para salat oh bagaimana kada para didohirkeun salatna jadi we aya sangka goreng jadi amal dohir mah kena didohir temenan sumput-sumput model jakat pan amal dohir kudu katempo we sabab bisi nyangka jelema sih eta mah tara dek nyangka katempo mung beas sehingga we terkenal Pak Haji Jakarta salat ilmu nyupri ilmunya salatul jamaah sama kudu dohirkeun kama sapertos perkara amaro anu marentah ka kanjeun saha Allahu Gusti Allah jahid kudu berjuang anjeun nafsaka kana diri anjeun wastain jeung kudu minta pertolongan anjeun bilai ka Gusti Allah wa amma masarana ponari perkara layakunu anu teu bukti itu ma minal amali tina pirang-pirang amal bihadihi musabati ku ieu ganjaran kasiami seperti puasa wal kiami jeung tahajud
salat penting, wasodako jeng sodako, watilawatin jeng maca Quran. Pa'alaika maka wajib kaanjeun fi misli hadil akmal dina saumpamana ieu pirang-pirang akmal bil mubalaghati kalawan ngabangetkeun pikit maniha dina nyumputkeun eta amal. Tuh nu kudu disumputkeun mah puasa. Bae teu karampalan ge. Kada puasa mah jeung Allah atuh bisa nyumput panatu barang dahar mah. Nah eta mah disumputkeun eta mah. Cukup di beja-beja, kurang teh puasa. Ah baik, kata yang nyamuk. Cukup di beja-beja, kan puasa mah dajeng diri najeng Allah atau utama. Atawa sholat penting, wah aku kurima penting. Taraweh ke 30 kilo rokaat, aku mulai mulai bandingan. Cukup di beja-beja, sama aku main tewe. Atawa sodakoh, beja-beja. Atawa maca Quran, aku kudu ditarik-tarik. Komo dina Jumat teh sok patarik-tarik tong. Sakadenge ku diri ye. Tong patarik-tarik. Tah sapa ieu ilmu na eta de. Sapa eta mah amal pribadi urang jeung Allah. Pa'alaika maka wajib eta mah bi misli hadil a'mal bil mubalago ngabangetkeun pikit maniha dina nyumputkeunana. Ah bae batur teu apaleun oge. Apaleun teu nanaon, teu apaleun teu nanaon. Lah pengaruhan ka eta. Pa ina palaha maka sanyana migawena eta amal nu bieu pisiri dina sir. Sir. Sir teh halaunan. Dirahasiakeun abdoluk eta leuwih utama mutlakon bari mutlak. Eta mah kudu dirahasiakeun eta mah. Marginaon nya eta mah daya hubunganna jeung Allah beda jeung ibadah dohir nu kudu didohirkeun. Salat, zakat kudu didohirkeun eta mah. Sababan ciri jalma keur ngabedakeun jalma mukmin jeung kafir ku salat. Lamun salatna teu katempo, wah si eta kada naon ya. Jadi kudu we. Tam. Ibadah haji kudu arapaleun. Lain riya eta mah. Ila terkecuali liman pikeun jalma amana. Anu aman si jalma minariya dina riya ila liman amanariya kecuali pikeun ka jalma anu aman kana riya. Hartina ditebongkeun oge ah da eueuh motivasi salian ti rido Allah bae sama aman dina riya bae ditarikeun ge teu dirahasiakeun oge hay bakal aman dina riya motivasi hate. Wa ahlun jeung ahli lil iktida karena taat. Tah kuring mah ngalaksanakeun teh karena taat we. Tah lain dia eta mah ditemongkeun teh kataatanana. Wa kana sareng aya min ahlihi dina ahlina iktida karena taat. Karena taat kalau lain taat ka jelema. Kalau we. Paslun ari eta hiji pasal wahdar jeung kudu sieun anjeun al ajaba karena ujub. Ujub tadi. Painahu karena sanyana ujub eta minal muhitot. Tina perkara anu ngancurkeun qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadawu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aku jugo ari ujub yaqulu eta sok ngadahar ujub al hasanat kana pirang-pirang kahadean urang digawe hade ujub dina hate beak digorogotan ku ujub ta kama takulunar seperti ngadaharna seuneu al hatoba kana suluh garing. Jadi lamun amal ujub teh
Lo beak di daharan ku seuneuh. Wa qala salatullah alaih sareng dawuh Kanjeng Nabi salatullah alaih. Salah satu nari tilu perkara mulikatun anu ngahancurkeun. Sayhun mutok, syahun mutoin. Naon? Syahun mutoin. Koret anu ditaatan. Koret ngancurkeun kana amal. Kada yang pake ulah karoret. Wahawahun mutabahin jeung hawa nafsu nu dituturkeun hancur ka. Wa ajabul mar'i bi nafsihi ujub hiji jalma ku dirina. Hancur eta amal. Ku koret nu ditaatan nuturkeun hawa nafsu ujub ku dirina sorangan. Hancur. Wa ujubu jeung ari ujub eta ibaratun hiji ibarat annadril insan tina ningalina manusa ila nafsihi kana dirina itu insan bi ainil istidom kalawan paningali ngagungkeun wa ilama jeung kana perkara yasduru anu nimbulkeun itu ma anha tina nafsu bi ainil istihsan kalawan datiahna kahadean wa anhu sarang tina ujub yunsiu ngadatangkeun atawa ngabijilkeun al adlali kana pirang-pirang dalil bil amali kana migawe wa ta'adim jeung sili agungkeun alan nasi ka manusa wa ridho jeung nikarido an min nafsi tina nafsuna wa wa ari itu ridho tina nafsu kama kol sepertos perkara kolah musa sauran saha ibnu atau ilah ibnu atau ilah rahimahullahu ta'ala amin. Aslu kulli maksiatin ari pokok pangkal setiap maksiat wa goplatin jeng pokok wa sahwatin jeng sahwat. Lirido karena rido an nafsi tina nafsuna. Setiap pokok datangna maksiat jenggoplah ka Allah jeung sahwat eta teh gara-gara mikarido kana hawa nafsuna. Intaha paraga kawal ibnu atulillah. Waman jeung ari sajalma rodia mun mikarido siman an nafsi tina nafsuna siman. Maka lolong siman an uyubiha tina kacacadanana itu nafsu. Wa mata yak lahu jeung samang-samang sabungah siman man kajalma yajhalu anu bodoh uyuban nafsi kana kaeban kacacadan dirina siman. Akhirna jadi bunga ku kabodohanana perbahagia. Lamun rido kana nafsu ada cek pikirna halus padahal itu ke nafsu nu akhirna teu kapani kacacadan diri wa ainu rido jeung ari datiah rido an kuli aibin tina setiap kacacadan kalilatin anu nafsu kalilatin. Walakin geun tetapina ain suhti aridatia bebendung tubdi eta dohir al-masawiya kana pirang-pirang kagorengan tempo kalilah man kalilah kalilatin lain kukop tapi kukap namun kukop man letik namun kukap naon peso nu mintul. Mintul. Cik neangan deui terjemah saja. Aya teu ngeunaheun. Naon? Kalilatun.
wa ainu ridho an kulli aidin qalilatin walakin ainu suhtin tubdil masalah. Naon aya deui qalilatin? Ya. Hah? Mintul. Tumpul. Mintul, mintulnya. Wahai murido jeung alina tia rido anu kuli aibin tina setiap kacacadan kalilatun eta anu tumpul. Anu mintul. Walakin ayam sukti jeung tetapina arida tia bebendu eta tubdil masawi didohirkeun kana pirang-pirang kagorengan. Masmur wallah.